Nu disangka nama urang anu gede-gedena dosana teh ku batur mah gitu. Tah eta teh jadi kami yang meuli kabitis gitu. Selamat datang di Om Hang, omongan hangat. Saya Hernandi, Karimaca TV, akan berbincang-bincang dengan sesepuh Kampung Nyenang. Nyenang, Ibu jenengan sa? wana. Bu Ana. Terkait dengan kegiatan adat tradisi di Nyenang ini, kita perlu pahami bahwa banyak yang ditemukan di daerah ini. Terkait itu, marilah kita ikuti percakapan Om Hang, omongan hangat. Bu, sakaterang Ibu, ku bahasa Indonesia badai ku bahasa Sunda mangga ku bahasa Inggris tiasanya. Rasa terang Ibu, aya istilahna hajat wawar. Naon disebutkan hajat wawar teh Bu? Hajat wawar teh biasa nama aya reueul gitu. Bakal anu itu gat urang teh. Nah itu teh misalnya petunjuk di saha ayana bakal aya mamala musibah. Sumping nanu goib teh ka saha Bu? Anu eta ka apung. Oh, Pak Apung saha? Apung aca. Tah saur Pak Apung aca teh kumaha cenah ngawargakeun? Apung teh ngataungkeun we ka rakyat teh. Narumpang tadi anu urang di eta kedana mah di eta jalan Ngolecer. Upami hajat wawar teh ngawawarkeun Ngawawarkeun meureun eta mah ngawawarkeun ka rakyat supados eta meureunnan pro gitu. Itu eta alhamdulillah dia tak urang tasih teh kamari laminya di dieu besan pisan emak. Itu cara di dengan resep. Umpang manis urut itu jeung jalmina meni pro. Urang cilik urang tasih ada mah di dieu mah kitu bukan kumaha. sejarahna hajat wawar di tahun sabaraha ti ayana eta hajat wawar. Sainget mah ge da atos aya. Sainget keur parawan alit mah ge terang. Tahun sabaraha kita Tahun duka adanya eta mama ieu. Naroskeun lahir oge mah tahun sabaraha lahir abdi. Teuing cenah da teu diitung-itung dasarna mah sepupu kapungkur mah. Da teu diitung-itung cenah. Ngan teuing aya sia mah ieu basa geledug cipeuneuy teh cenah direuneuhkeun kene ku mak teh 7 bulan. Ngan atos merdeka cenah. Bubrag maneh teh keluar cenah. Babar. Itu cek mak teh. Tahun sabaraha tah harita merpaun ge tahun 45 cek mak. Ya mah tahun sama teh ngeta 45. lahir teh gitu nya. Tah ieu upami nuju keur alit oge nuju emak alit parawan di teh seueur Kitu we tiap tahun teh kieu. aya hajat naon wae di dieu teh mah. Nya eta tumpeng mah rupi-rupi we naon we tangan saur ka apung amun aya lele aya 10 rupa we eta teh laukna teh anu beureum anu hejo anu bodas aya kudu aya baru teh nularuan lele pangang lele Tah teras kieu dina hajat wawar teh geuning koneng anu disimpen di kolecer atau di awur-awur maksudna naon tah? kasar di awur-awur teh muka kan kitu maraban eta suga nu goib Ya kan nu goib teh aya nu saya nu awon nya. nya kan awonna kemarin bilih aya nu Tah istilah nami goib nu awon teh di dieu disebutna jenenganan saha wae. nya bukan nu goib teh sanes anu ke araja mah Mohon tah ieu anu sok ngaganggu bangsa nu kitu teh goib naon wae. anu goib anu sok ngaganggu anu jahat Oh, mohon. Naon wae nu jahat teh mah? nya menurut kitu ka ayeuna we menurut jahat ayeuna kena kana jahat menurutna kitu kata disampurnakeun ku urang tadi mencarakeun mah di hadiahan ditawasulan gitu mata kadina anyawa teh alhamdulillah edi dae kieu mah dipegatan mun aya namanya teh dongkapna teh kawa Saru apung kumaha? kawa apung teh yo ayeuna ulah sare yang eta anu sok merasa sholawat kan kamari teh sabaraha sholawat bro sholawat nabi sholawat nariyah kena pelajaran dan naon deui. Terus eta ngawawarkeunna teh di speaker atawa di tiap bumi di dongkapan? Dina speaker. Kumaha cenah speaker teh? Oh, na speaker teh. Ieu aya ibu-ibu, bapak-bapak gitu. Mohon. Atau pemuda-pemudi. Mohon. Bade aya engke rencana bade maca sholawatan di anu. Nah, anu kersama kedah ka dieu we ka masjid gitu. Saur apung.
Itu. Kalau ke tutupna nyata numpeng, orang numpeng biasa ngung eta bakakak gitu. Nah, terus ieu sok aya sawen geuningan bangsa tetangkalan eta terus dicecebkeun eta teh naon wae eta teh sawen teh. Tah nyawennya nyawen are Mohon. mun bade enjing di pipit teh nyawen heula 4 juru. Mohon. Tadi etana teh yo uut buru geuningannya aya eta caruluknya dan Mohon. caruluk Mohon. daun kawu nga di bebesan Oh, gitu. 5 juru 4 juru kali 5 pancer Mohon. nu pancerna teh di tengah Mohon. tah minangka pupuhunan teh di tengah urang tengah dama eta teh melak Oh. pare teh Mohon. tah eta nan kene nyalin teh di dinya kene dina tilas kepungkur nyecebkeun bini ngawitan Oh, gitu. Jadi, Dan metak 4 kali 5 pancer mohon. eta teh anu opat teh kurang teh nyata kudu di paraban Naon wae di nu paraban teh naon cenah ieu mata kudu ngarujak bubur beureum bubur bodas kudu aya bubur bodas teh bubur beureum sanyata nyanangan anu opat teh anu kalima pancer teh Oh, gitu. saur ieu mah saur sepuhnya kapungkur sok ngareungkeun kitu mama kitu teu dipiceun ieu teh dugi ka ayeuna teh ngan hadena ieu patatang alhamdulillah cenah budaya teh ieu ulah pegat ceuk saha ceuk dikitu we ku ieu Oh, gitu. ceuk saha Oh, jadi ayeuna gitunya. teh urang mah cenah ulah pegat Oh, oh gitu. sok bae cinta aya nu Mohon. ngataunkeun mah da nenek mah nuturkeun we cinta Aya istilah kieu, Mak. Aya dipoyok di lebok teh kumaha, Mak? nya dipoyok di lebok teh oko dipoyok tapi di dahar Oh, gitu. Teu kengeng tatenya. nu teu kenging ai ku al dasar eta begeus kitu we Dipoyok di lebok terus naon deui? Heeh. Aya deui basana naon deui? goyok di lebok Sok ngaliarkeun tadeus ateul tah, Heeh. kumaha tah? ai eta mah ngaliarkeun terus atuh mah ibarat urang manggih beja ti anu dicaritakeun deui ke batur teh eta ngaliarkeun terus atuh Oh, gitu. Ai hapahwi tah. apa hui temen sok nyapa ke batur Contohna kumaha? atau kieu mun urang kakolot goreng eta sok apa hui Oh. contohna kieu cenah mun kepelakan tara kajadian melak naon eta teh doraka ti kolot Oh, gitu. Nah. Terus aya ieu, hui aya di tabiang melit kabitis. oh tam yang meuli ka bisik mah eta mah jadi cariosan batur Mohon. nah ku urang dicarioskeun deui ka batur da tuntuna teh urang anu katekuk mah Mohon. Saudara-saudara, itulah cerita